pangabot-abotna penyakit hate mah penyakit hate teh aya ujub, aya ria, aya takabur, aya sum'ah. Seueur dina hate urang teh panyawat eta teh ngarasa diri pangsolehna asa ujub dieu nya. Jalmi teh midamal amal soleh, jalmi teh anu ditampi aya disebatan aslul amal, aya pondasi amal. Amal teh asalna mun teh mah urang aya aslul jamil khotoya, asal sakabeh kaawonan. Asalna sakabeh kaawonan teh asalna teh aya nyata tina hasad. Terus asalna kaawonan teh asalna tina takabur. Asalna kaawonan teh aya tina syahwat. Takabur asalna iblis. Hasad asalna ti Qabil. Mari Qabil teh hasud kan karaina nyata Habil karena harina teh. Habil hasud tina asalna. Asalna dosa teh dirinya iblis tina takabur. Ras jamil khotoya syahwat. Syahwat mati bapak urang sadayana kahoyong syahwat teh nya. Tuh, eta saena dosa dihapunten Gusti Allah. Setiap dosa anu asalna tina syahwat pasti dihapunten. Tapi mun teh mah dosa tina takabur hese dihapunten lah. Da iblis teh ahli ibadah. Lamun digambarkeun iblis ibadahna di alam dunya, ieu alam dunya teh tos aya tapak tarangna iblis sujud iblis teh. Pugetona iblis. Maka disebut teh iblis lajana malaikat kapungkur teh. Da ahli ibadah iblis teh. Eta kulantaran aya sifat takabur ku Allah dilaknat. Nemawi urang kade ulah aya sifat takabur. Kabur ku harta, takabur ku ilmu, takabur ku turunan, takabur ku naon? Ku kasolehan termasuk. Tong aya sifat urang diciptakeun teh seperti kitu. Matak alhamdulillah ibu urang mah nya ibu teh teu apal turunan saha kuring teh nya teu apal. Ngaran naon? Dieum teuing urang teh turunan jalmi soleh. Tapi urang teu apal, matak urang teu ngarumasakeun jumawa. Urang mari putra kiai, urang putra raden, abdi mah putra biasa-biasa. Tapi urang teh ibadah. Lamun ditembongkeun ku Allah, urang teh turunan urang, pan urang mah ngarasa bangga ku turunan urang. Jika ayeuna pan pabangga-bangga turunan, ari akhlakna pagoreng-goreng gitu. Rede ambak, da ulah kitu urang mah. Turunan urang teh jalmi sana mata ku Allah teh ditutupan, tah apa bisi isin turunan urang teh daena. Urang ngarasa bangga ku harta oge. Pan urang sok aya panyawat owah gingsir. Owah gingsir teh gelo sakedeung gitu. Lamun teh mah jalmi dibere harta da ngaredak gelo. Si mak teh ka mana hinatara ngaji aya beureun 3 bulan teu ngaos-ngaos, hampir sataun teu ngaji-ngaji. Kamari mah cenah teu aya ngaos, emna teu aya nguping wartos si mak teh angkat ka Saudi. Ya. Pas si Saudi teh dikadikeun percanten gedunungan teh bageur. Masihan ka anjeunna teh emas. Ya, sagarupi teh dipasihan da ku bageur-bageurna. Aya beureun 3 taun, uih we ka cangkring. Nyanak emas 2 kilo. Artos oge 2 miliar nyanak kade teh. Nu tadi babarengan jeung urang da ngadadak teu wawuh jeung urang teh. Eta nya. Nyanak emas ditembong-tembong kerincing ngahaja gitu nya. Anu teu pantes oge dipake di mana-mana. Gitu. Tah eta jalmi teh anu asalna bageur jeung urang, sasarengan jeung urang da ngadadak teu wawuh. Jeung urang teh eta owah teh gelo. Gingsir teh sakedeung. Leungit weh emasna katipu geuningan lain emas imah imitasi gitu sabaga. Ayeuna kumaha inget deui we jeung babaturan teh teh owah gingsir. Jadi jalmi mah upami katuran ku harta sok owah gingsir. Takabur